anu sok ngalereskeun makam teh sabar jani ngalereskeun makam kawit jama duaan namungkun adi teh aya teh udur deui oh mohon teu acan tiasa emak we aya teh sareng anak sabar jalmi mohon teh ieu pun anak kamari babantos bade boboran oh, ge duaan jeung tiluan sareng emak nya jeung tilu sareng emak. Oh iya. Iya, nah kaset. Dan ini omoh mata sorry. Mohon. Iya, kita dilipat. Ini haji muskia. Oh, invitasi. Invitasi. Tak iya, tak iya, babantau sih, mantu kemari. Oh, mohon. Itu iya, bener. Bangga, bangga, bangga. Tapi ini kalah semua. Aduh. Tiluannya? Jangan tilu. Opat sering itu. Oh, bangga, bangga, opat. Iya, itu katitipan. Tuh aya mie sok nyeres ka mie, tak mie ke kopi ka mie. Tah Bu Haji. Ya masawiti teh mie ieu tah bade nyangem sok. Ya maiti dongakeun nya sing damang. Maiti dongakeun cedada damang di astana sing damang itu ieu na. Nuhun alhamdulillah ieu sing dugi arwahna kana ditujukeunana itu ieu. Emang ge abi tos ka ieu ka makomna Pak Haji Agus. Anu name di Kemangan ya. Nuhun anjeun. Abi da wong itu tiasa ka dieu asa. Tiasa ka dieu nya wong. Sakapan mun ge tos beberes we lotos. Lotok tu dari dina cecean teh cep. Aduh. Batuna Arabung. Mohon. Eta teh kapungkur teh nujukeun adi jumeneng teh. Si batu teh dikubur di dinya ai sae kagali. Aragung batunya. Aragung ku emak henteu ka bujeng nyawartoskeun. Itu ieu urang yang teh teh kamari sonten terang. Bade ka ieu bade ka Haji Agus saras-sarasnya. Abi teh bade ka Haji Agus, bade ka sadananya, bade ka wargi mah paeun teh. Mohon. Telah minya mah masing sehat, sadayana sing sehat. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hatur nuhun. Yuk wa, kakaler. Kenging gedang. Tuh aya sapasi lumayan. Teu tiasa miceun deui. Oh, nuhun. Oh. Nuhun. Kasep di lebet heula. Amin, amin. Nuhun, nuhun. Nyaneng haji ditampi ku maiti. Itu ieuna. Sing dugi arwahna kanu ditujukeun itu ieunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.